Lamun duit urang ditabungkeun jigana awet aing sabaraha puluh tahun oge. Coba. Beli nempo ka dieu. Eh, itu bari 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 gagaro. Oh, siap. Hiji, dua, tilu. Hah? Tiga. Geus toy, ayeuna mah tuh hutang maneh geus dipangbayarkeun ku si Ohim. Maneh kudu bayar. Dua, tiga. Keur parusing aing aman. Mana teu boga duit, hayang ngarokok, hayang ngudud, hayang ngopi. Dua, tilu. Aya naon maneh al? Lulumpatan. Jiga di ujang di apa tuh? Apa? Dua, tilu. Tong ganeng. Eta dihareup di dinya aya polisi duaan. Aing teu boga SIM gelo. Oh, heeh, polisi dah. Tiga. Tah, pokoknya aku mah. Dua, tilu. Tong gandeng. Aya razia jadi. Hah? Jadi dua tilu. Tuh, man, tingali nu sieun polisi mah boga dosa berarti. Lain tong. Tong seuri. Hah? Dua tilu. Tuh, man, tingali sieun nu boga dosa mah polisi oge. Hah? Dua tilu. Hah? Langsung lima kali waktu tuh. Langsung tingali hungkul. Nah, raon euy. Mana rek garona di shoot kedua. Oh. Itu tuh karet yang oranye. Ini ibu lihat ibu. Halo guys. Hai. Sama saya. Ayo. Bersama saya. Iya iya, stop tapi omongan teh guys. Saeutik saeutik teu nanaon. Juang rupiah tak kenal.